Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ba'ath shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ayyuhalladzirun usikum wa nafsi bitaqwallahi la'allakum tuflihun. Puji miwa syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersani kudrat iradat mantena. Urang sadaya tiasa riungkempel dina makom anu mulia ieu shalawat miwa salam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana. Ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalembet umat anjeuna anu kenging syafaatna. Para ibu, para bapak, satu acana pangawasan di kawitan, mangga urang kawitan heula, urang buka heula ieu pangawasan, pangawasan basmalah, oge urang niatan. Urang calikna di masjid teh itikaf oge takorb Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadha masjid takorban ya Allah madum tu fihi taala. Para bapak bari ibu sakuma biasa sadayan pangosan urang sadaya urang maniat ka Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan sim kuring sakeluarga para bapak para ibu ahli pangawasan masjid Al-Ihwan umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Leuseung di Panyalahan Indonesia dunia umumna mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipaparin hidayah taufik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala surgana Allah kasihkeun ka urang sadayana. Oke mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun ku Allah jasmani rohani. Oke mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu husnodon, hamba Allah anu solihin, hamba Allah anu muhibbin, mutakin, hamba Allah anu bahagia dunia akhiratna. Wargi-wargi urang anu dina saat ayeuna dipasihan cocobi ku Allah, boh teu damang lahir atau napi teu damang batin. Wabil khusus kamu ibu Imas satunya Pak Eje oke ibu Irna jang ugeng anu di Jakarta dioperasi sahabaya atuh nu dina saat ayeuna dipasihan teu damang kurang doakeun kurang sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyambut kana panyawatna oke mudah-mudahan eta teu damang teh sing dijantenkeun kifarat kamu dosa aranjeuna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna. Wabil khusus atau ieu teh ibu Aima, Fatimah, ibu Rini, ibu Yani, ibu Ika, ibu Seni, ibu Nurhayati, ibu Perti, ibu Aas, ibu Tita. Khususan nu disebutan name umumna manu ibu-ibu nu hamil mudah-mudahan ka deui urang dorong doa. Sehat ibuna murang kalihna. Oh saha Anis mohon. Mudah-mudahan ya. Oge dina waktosna sing digampilkeun sehat salamat ibuna murang kalihna mudah-mudahan jantenkeun murang kalih anu soleh solihat. Oge urang sadayana, oge para putra urang, oge incu meureunan nungkeun seuri incu mah mudah-mudahan nyaraga ngaksanakeun kewajiban ka Allah. Mel ilmu mudah-mudahan Allah maparin ilmu ka urang, ka para putra urang, putu urang. Oge utamina mudah-mudahan urang janten ngali ilmu ali kasaean, mudah-mudahan utamina ku sabab eta ilmu urang sadayana diangkat derajat ku Allah dunia utamina di akhiratna. Oge dina raga urang milari pakasaban boh tukang dagang bang tani pagawe negerina oge nu buburkeuna mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah rezeki anu jembar luas barokah rezeki anu maslahat manfaat dunia akhiratna. Oge teu kantun atuh ieu teh
kanu hoyong gaduh putra cenya atana putri duka saha yang ba Allah mungkin mudah-mudahan urang doakeun mudah-mudahan Allah masihan putra putri oge pamaksadaanina mudah-mudahan ku Allah dikabul oge anu parantos mulih karomatullah urang doakeun wabil khusus Pak Iso Aki Jumaidi Nenemi kalun-kalun urang sadaya anu parantos mayunan urang mudah-mudahan di alam kuburna ditampi iman Islamna dihapunten dosana tempatkeun ya tempat anu pinuh ku magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan makbarohna sing dijantenkeun pidau Rasul radotun min riyadil jannah taman ti antawis pataman suda. Terakhir pamaksadan simkeun sa keluarga pamaksadan para bapak-bapak ibu anu sae muga Allah mudah-mudahan Allah ngabul ngijabah utamina urang sadaya mudah-mudahan dibahagiakeun ku Allah dunia sinareng akhiratna. Bibarokati Al-Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilham datin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa dzurriyyatihi wa ashabihil kirami syaikhul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jami'il anbiya'i wal mursalin wal khulafa'ir rasulin was-sahabati wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'in bisanin. Summa ila ulia'i wal ulama wal musannifin. Khususan ila Syekh Abdul Qadir Qaddas. Kiai Haji Bon Sobana, Kiai Haji Holil, Kiai Haji Muhaimin, Kiai Haji Angsadili, Kiai Haji Endang Sarif Hidayat, Ajeng Naan, Kiai Haji Nam Mustafa, Ajeng Aos, Ajeng Ustaz Muhtar, Ajeng Udin, Ajeng Iing, Usman Tuhan, Ajeng Dodo, Murkado, Ajeng Holis Muli Cintawan, Ajeng Gua Paru Dunu Bahum Wa Napa Anomi Syafati Wa Napa Olam Biya Umim Sayyil Wa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abaina wa ummatina wa ajdadina wa inna jami'al mu'minin. Wal muslimin wa muslimat mimma sarikila diwa maghribi ya khususun garuhi ibu manga eta karhuna sebatan gobarudunu bahum alam bilam warham huma bim wa puandum misaiklamu al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallam qad ali ummati wa nanu min abrodalim wa bana tawassalu ilaika bi hadadu an kafirana wa daramana. Allahumma fa'na min hafadidun wa tabibim. Allahumma inna saluka wa natawaju ilaika bin nabika Muhammadin sal nabi ya roma ya Muhammad wina tawaja nabika ya rabbi bahajatina adihi. Mengabu sama kesadaan mengakaisin ke Allah. Lituk dolana Allahumma pasofiya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ngabo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Musa li fatahu la. Terus saya tanya. Terus saya tanya. Wa idz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain. Ya, Bu. La abruwatta abulugo majma'al bahraini au amdiya khutba. Falamma balagha majma'a bainahuma nasiyahutahuma fattakhadha sabila. Takhoda sabilahu bil bahri saroba. Takhoda sabilahu bil bahri saroba. Falamma jawaza qala lipatahu atina goda'ana. Laqad laqina min safarina hadza nasaba. Laqad laqina min safarina hadza nasaba. Qala ara'aita idz awaina ila sokhrati fa inni nasitul hut. Qala idza awaina ila sokhrati fa inni nasitul hut. Wa ma ansaniu illa syaitanu an azkurah. Wattakhada sabilahu fil bahri ajaba. Qala zalika ma kunna nabagi partadda ala atharihima qasasa. Qala zalika ma kunna nabagi partadda ala atharihima qasasa.
فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا من عندنا وعلمناه من لدنا علما آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي ولا كأمر قال فإن اتبعتني فلا تسألني أنسى إن أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال أغرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقوا إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس حتى
Laqad ji'ta syai'an nukra'. Oh, sekalinya nyala. Shadaqallahul adzim. Bilih lap tajwirana kadenya. Wa id qala matobi'i. Huruf matobi'i teh aya tilu alif wau i ya. Nu sebat matobi'i teh mad asli. Mad naon sih, Bu? Mad asli. Musa sami lifatahu la abrohu jaizmung pasil pakumpulna huruf mad jeung hamzah aya dina dua kalimah kahiji kalimah la kadua abrohu abrohuna kolkolah sugro ibu b naon b paeh aya di tengah kali ma hurufna aya naon aya li ma jadi la ab tapi ulah tarik teuing lamun dieu na sabab naon di tengah kalimah lamun seperti qul huwallahu ahad ta eta mah naon sing kadenge naon edna teh nya eta mah naon kub mro ieu mah la abrohu hat ablugo maj ta sami kokola baje ba bahroini au am dia hukuba idwad hukubana awakopkeun tanwin jabar ditungtung kalimah dua harkat ulah panjang teuing hukuba tekenging tapi naon dua harkat salib hukuba tos. Ya urang ieu na Bu urang kana manana logatna. Bismillahirrahmanirrahim tingali. Wa iz qala sareng dina waktu nyarios. Saha Musa Musa lipatahu ka pemudana Musa. Lipatahu ka pemudana. Jadi ieu teh Musa teh gaduh murid Bu. Namina teh Yusa. Namina Yusa? Yusa putrana Nun. Tah Yusa putra Nun teh nyaeta naon? Lamun di urang mah basa ayeuna mah masantren. Nungtut naon ilmu ka Nabi saha? Nabi Musa. Namina teh Yu Sa putrana Nun. Nah, wa iz qala dina waktunya riosa Musa Musa bin Imran teh ya Nabi Musa lipatahu ka pemudanana Musa la abrohu moal eureun-eureun kuring leumpang la abrohu moal eureun-eureun kuring leumpang hatta ablugo sehingga dugi abdi majma'al bahroini kana tempat pakumpulna dua laut majma'al bahroini kana tempat pakumpulna dua laut au amdi atanapi bakal terus-terusan kuring ngaliwat kuring hukuban kana sababarha mangsa hukuban kana sababarha mangsa falamma balago samangsa dugi Nabi Musa jeung Yusa tasniah eta Bu tah falamma balago samangsa dugi Nabi Musa jeung Yusa majma'a bainihima kana tempat pakumpulna dua laut nyata laut nu aya dina Rum jeung laut anu aya di naon di masyrik nya nasia hilap Musa jeung Yusa poho Yusa jeung Musa teh Musa jeung Yusa teh hutahuma kana lauk
hutna kan leumpangna teh ieu teh kedik bejakeun di sana teh di mana kisah ieu teh Bu Nabi Musa teh dakwah di hiji kampung bahwa dina waktu dakwah teh Nabi Musa teh teu aya jalma nu leuwih pinter iwa alti kuring kitu kasahna ieu teh ku Allah ditegor Musa aya jalma nu leuwih pinter ibarat anjeun nyata hamba kami ta Musa nanyakeun ka Allah di mana ayana tapi engke matak kisah nang ke ieu diieukeun. Palamma balago samangsa dugi Musa jeung Yusa. Mana nama teh Bu? Bainahuma majma' bainihima kana pakumpulna dua la. Nasia hilap Musa jeung Yusa hutahuma kana hutna eta Musa jeung Yusa. Patahoda mangka ngajadikeun lauk hut sabilahu kana jalana hut di mana poho nya mun keur leumpang teh geus cape geus sok aing cape mah bunya sok naon hilap si lauk nu dibawa teh poho teu kaperhatikeun ah teu kaperhatikeun patahoda teras ngajadikeun itu hut sabilahu kana jalana hut pil bahri dina laut lamun kurang mah basa kieu mah lamun basingkeutna mah lauk teh ngajlok ka laut bari nyeun jalan sorangan bari teu kaharti di luar otak eta laut teh nyeun jalanna nu aneh da ieu mah atuh naon kisah nabi atuh da ieu mah nya da di luar naon di luar nalar atuh Bu pata khoda sabilahu fil bahri saroba kana liang saroban kana liang palamma jawaja samang sadugi Musa jeung Yusa palamma jawaja samang sadugi Musa jeung Yusa kola nyarios Musa lipatahu ka pemudana Musa ati ngadatangkeun anjeunna ka kami goda anak kana tuangan tuang kana tuang kana makanan enjing-enjing abdi lamun teh mah reureuh pan cape ari mana tos tumpang teh sok naon reureuh cik Yusa ka dieukeun lah makanan enjing-enjing teh tak itulah goda anak kana makanan enjing-enjing abdi laqad lakina nyatana menakan abdi min saparina tina ieu leumpang abdi sadaya hadza kana ieu sapar nasoba kana karipuhan kacapean lamun urang init ka mana ka Cipanas meureunnya ti di leumpang atawa bae ka pamijahan moal mungkin urang teh naon teu eureun nya nya pasti meureunna naon heula reureuh heula tuluy naon heula nginum heula nurun heula makan heula meureun timbal teh di naon heula dibuka heula laqad lakina nyatana mendakan abdi min saparina tina ileumpang abdi sadaya haza kana sabar nasoba kana karipuhan qola nyarios Musa ro'ata nap berpendapat anjeun nauninga anjeun iz awaina dina waktu nyalindungkeun abdi ilas sohroti kana batu pa ini saya tos nabi nasi tu hilap adi alhuta kana hut wa maangsani sareng teu mohokeun ni ka kami hukana itu hut illa syaitonu kajaba setan an azkuro kana yen ngingetan an azkuro kana yen inget kuring hukana itu hut watakhoda sareng ngajadikeun hut sabilahu kana jalana itu hut pil bahri di lautan teh ajaban kana kakaget nya jadi di laut tuy naon nyeun jalan hut teh tuy naon bari hebat teh jalanna teh kaget we moal aya bisaeun kola nyarios Musa dalika ari itu naon urang naon poho kana hut teh
Nah, dalika ari itu urang naon kalengitan ku Hud teh, Hud naon teu aya. Ma eta ladi, ma eta perkara kuna nu aya abdi saya nabdi neangan abdi. Oh, keur kisah ieu teh keur kisah naon? Cik Allah teh teangan ngaran hamba Allah nu aya di laut. Tah lamun teamah di mana aya laut eta tuluy naon di dinya. Tah geus nu pimureun lamun di mana? Lamun teamah Nabi Musa jeung Isa teh nu ku Allah teh dimaksudna mah di Singaparna. Tuluy lauk poho kana hutuy ngaclok lauk di Singaparna. Tuluy leumpang deui Nabi Musa nepi ka mureun kalitu ni ka Tasik. Tadi dinya tuluy ceuk pemuda teh dibejaan, kami teh bar tadi teh poho lauk teh ngajlok. Ceuk Musa teh eta tempat nu diteangan ku kami teh nu bakal kami bakal tepang jeung hamba Allah teh. Atuh balik naon? Balik deui. Balik deui. Tah ieu Bu, ya kisah nyamatak tong waka urang Nabi oge naon ngagaduhan rasa naon rasa nya cek Nabi Musa teh kisahna ieu teh dina Bukhari teh tah. Jadi Nabi Musa teh mamatahan ka bahwa cek Nabi Musa teh teu aya di jaman we pinter iwarti kami ku Allah ge ditegor. Ieu teh ditegor Pak. Komo urang teu gableg naon-naon. Nah ilmu nage naon nu naon. Samenel nya ta ieu tah eta cenah Musa kola ceuk Musa dalika ari itu pakidna huta dalika ari itu kalengitan ku lauk teh tah eta teh perkara anu keur disupri ku kami dalika ma kunna nabgi partada tuluy balik deui tuh balik deui Musa jeung ala asarihima kana tapakna Musa jeung Yusa kososon kana naon kososon kana kisah kososon kana batu ieu mah pawajada maka menakan Musa jeung Yusa abdan ka seorang hamba min ibadina ti hamba kami ataina anu parantos masian kami hu ka abdan rohmatan kana rohmat min indina tisandingan kami wa alamna sareng parantos masian uninga kami huka abdan min ladunati belahan kami ilman kana ilmu iya Pak ilmu Nabi Musa jeung ilmu Nabi Hidir benten kek keanehan Nabi Hidir mah ayah budak oge dipaehan Nabi Hidir mah tingali walamna sareng masian uninga kami uka abdan min laduna tibelahan kami ilman kana ilmu kola nyarios lahu ka itu Khodir ka abdan teh ya abdan teh sina teh saha Nabi Hidir Hidir maka ibu sim kuring kapungkur nuju ke ngaos di Tasik guru sim kuring karesan umpamin tersapar ajengan holil sekitar 100 langkungan lah wiswana teh. Lamun ka laut cenah Bu. Jadi bacakeun kieu. Assalamu alaikum ya nabiyallah ya nabiyallah Balya bin Malkan. Jadi sabab penjaga laut teh jang pipi cenah nyaeta Nabi Hidir sok disebutna teh Balya bin Malkan cenah. Jadi mana lamun ka Pamijah ka mana? Cipatujah ka Pangandaran sok we cenah baca maneh komo lamun teh mah teun pentawe ka salametan ka Allah tuluy tawasul ka saha ka Nabi Hidir nyaeta salam basana kieu assalamu alaikum ya Nabi Allah Balya bin Malkan. Nah, Balya bin Malkan. Tah eta teh Nabi saha? Nabi Hidir. Qala nyarios lahu ka Nabi Hidir ka abdan sa Musa Musa hal attabiuna bisa nuturkeun abdi ka kaanjeun ala antu alimani ala
antu alima kana yen masian uninga anjeun ni ka kami kana yen masian ilmu anjeun ka kami mimma tina perkara ulim ta anu dibere nyaho anjeun rusdan kana kabeneran. Tungtungna mah santren Nabi Musa teh. Nabi Musa. Kumaha? Kola nyarias hamba. Kola nyarios abdan teh asa eta Bu, kola teh. Nabi hit. Innaka sayaktosna anjeun lantas tatia mual mampu anjeun. Lantas tati amual arek mampu anjeun mai sarta kami sobron kana subur kana kasobaran ceuk Nabi Hidir teh anjeun moal mampu kana so ningali anjeun cenah moal mampu kana so wa kaifa tasbirukuma sobarna anjeun wa kaifa tasbirukuma sobarna anjeun alama kana perkara lam tuhit anu teu ngaliputan anjeun anu teu nyaho anjeun bihi kana itu mah hubron kana berita hubron kana berita na kola nyarios Hidir kola nyarios Musa ieu mah buka de kola nyarios Musa satajiduni bakal menakan anjeuni kabdi satajiduni bakal menakan anjeuni kabdi insyaallah mun ngersakeun saha Allah Gusti Allah sobiron kana sobar Hir insyaallah anjeun teh bakal menakan kami teh sobar wala asi sareng mual doraka kami laka kanjen amron kana urusan amron kana urusan rek nuturkeun we kumaha anjeun kuring teh mual doraka mual rek kumaha nu penting mah kuring boga ilmu ti anjeun nah gitu nya qala ibaini tamatani palatas alni perjanjian MOU heula lamun ceuk basa ayeuna mah teh majang pipih cek Nabi Khidir teh kola Nabi Hidir pa ini tabatani mangkala nuturkeun anjeuni ka kami ieu MOU na teh palatas alni maka ulah nanyakeun anjeun ka kami asain tina perkara hatta udisa sehingga ngamejakeun kami lah ka anjeun minutina itu perkara zikro kana beritana MOU na mah heueuh nya euy. Tah MOU moal nya. Tah begitu naon? Dibawa we kisahna teh. Pantolako sehingga indit itu Musa jeung Hidir. Hatta idarokiba sehingga tumpak Musa jeung Hidir. Pisapina tidina perahu. Horoko ngamolongoan horoko molongoan Hidir. Haka itu sapinah numpak begitu tumpak karena parahu Nabi Musa jenghi eta parahu dipolongo kola nyarios Musa tah iya Bu ahorok tanah molongoan anjeun hakana sapinah litu geriko supaya ngeremkeun anjeun ngeremkeun anjeun alah kahlina sapinah oh cek Musa teh maneh teh naon mongoan sapina supaya naon maneh teh supaya ahli nu dina sapina teh kakerem laqad jita nyatana ngadatangkeun anjeun sae'an kana perkara imro anu munkar anu aneh imro teh anu munkar kumaha jawab Hidir qala alam aqul innaka lan tastati'a ma yasumro qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhikni min amri usra nah qala nyarios saha Nabi di alam aqulna teu nyarita kuring
innaka sayaktosna anjeun lantas tatia moal mampu anjeun moal arek mampu anjeun mai sarta kami sobron kana sobar. Kola nyarios itu Musa la tu akhirni ulah nyeselan anjeun ulah nyeselan anjeun ka kami bima kana perkara nasitu anu hilap kuring wala turikni sareng ulah meredi anjeun ka kami maksa-maksa anjeun ka kami min amri tina urusan abi usron kana kasulitan. Ini ka mana Bu? Bieu teh. Teras kene. Pantolako tuluy indit Nabi Musa jeung Hidir. Hata indal kias sehingga menakan Musa jeung Hidir. Gulaman ka hiji murang kalih, gulaman ka hiji murang kalih. Pakotala tuluy maehan eta Hidir huka gulam. Ditewak di paehan Bu. Ah. Kola Musa akotal tanah maehan anjeun nafsan kana jiwa zakiatan anu suci budak leutik mah naon keneh Bu? Suci ke? Nih. Bigoe nafsin kawan teu maehan jiwa. Heuh budak teh geus bisa maehan teu. Encannya ku Nabi Hidir suci kene ta budak geus dipae. Laqad jita syai'an nukro nyatana ngadatangkeun anjeun syai'an kana perkara nukro anu munkar nya. Kalinya. Aha, ye. Bismillahirrahmanirrahim. Sepu. Bismillahirrahmanirrahim. Ko wa iz qala dina waktu nyarios sa Musa Nabi Musa lipat tahu kapemudanan Musa la amrohu moal eren-eren kami lempang hata ablugo sehingga dugi kami, sehingga dugi abdi. Majma'al bahroin. Karena tempat pakumpulna dua laut. Oh amdi. Atanapi bakal terus-terusan kuring. Hukuma hukubakana sababara mangsa. Palamma balago samangsa dugi Musa sareng Yusa patah teh atuh patah teh sina teh saha yu ieu mah muridna Nabi Mu anu namina yu Yusa putra Nun teh palamma balago samangsa dugi Musa sareng Yusa majma'a bainihima kana tempat pakumpulna dua laut nasia hilap Musa sareng Yusa hutahuma kana hutna eta Musa sareng Yusa patakhodha mata maka ngajadikeun hut sambilahu kana jalan laut bil bahri dina jero lautan saroba kana liang palamma jawaja samangsa ngaliwat Musa sareng Yusa kola nyarios Musa lipat tahu kapemudana Musa atina ngadatangkeun anjeunna ka kami godaana kana tuangan enjing-enjing kami laqad lakina nyatana mendakan kami
Min saparina tina ieu lempang kami. Haza ieu lempang nasoban kana kacapean. Kola nyarios Yusa aro aita nah uninga anjen iz awaina dina waktu nyalindungkeun kami ila soroti kana batu pa ini sayang tosna kami nasitu hilap abdi alhuta kana hut wa ma angsani sarang temohokeun nikah kami hu kana itu hut illa syaiton kajaba setan an adguro yen ingat kami hu kana itu hut wanta khoda sarang ngajadikeun hut sami lau kana jalana hut filmari dina jero laut anjaban kana kakaget zalika aitu te aya dalika ari itu te aya na hut ma eta perkara punna anu aya bisraya nabi neangan abdi sadaya partadda tuluy balik deui Musa sareng Yusa ala asarihima kana tafakna Musa sareng Yusa kososon kana batu palam pawajada tuluy menakan Musa sareng Yusa abdan ka seorang hamba min ibadina ti hamba kami ataina anu parantos masian kami hu ka abdan rahmatan kana rahmat ming ingdina tisandingkeun kami tisandingkeun kami wa alamna sareng parantos masian uninga kami hu ka abdan min ladunna tilebahan kami ilman kana ilmu kola nyarios lau ka itu abdan samusa hal atabiuka nah tiasa nuturkeun abdi ka kanjeun ala ang tu anlima kana yen masian ilmu anjeun ni ka abdi mimmatina perkara ulimta anu parontos dipasian ilmu anjeun rusdan kana kabeneran kola nyarios idir nyeta sa ieu teh abdan teh abdan teh sinasa sa nabihi innaka sayang tosna anjeun lantas tatia moal arek mampu anjeun ma'i sarta kami sobron kana kasobaran wakai patas biru kuma sobarna anjen alama kana perkara lam tuhit anu tengaliputan anjen bihi kana itu ma hubron kana berita
Kola nyarios Musa. Satajiduni. Insya Allah menakan anjen. Nikabdi. Satajuni bakal menakan anjen gitu. Nikah kami. Insya'a. Lamun ngersakeun. Sa'allahu Gusti Allah. Sobiron kana sobar. Wala asi. Sareng moal maksiat abdi. Laka kanjen. Amron kana perkara. Kola nyario sidir. Fa ini tabatani. Mangkala munuturkeun anjeun. Ni kamdi. Pala tas'alni. Mangka ulah nanyakeun anjeun. Ni kamdi. Ansyai'in. Tina perkara. Hata unisa. Sehingga ngabejakeun abdi. Laka kanjeun. Minu tina itu se dikron kana emutanana dikron kana mituturna pangtolako tuluy indit Musa jeung Hidir hataina rokiba sehingga numpak Musa jeung Hidir bisa pina tidina sapina. Horoko molongoan Hidir hakana itu sapina kola nyayos Musa ahorokan taha naha molongoan anjen hakana sapina litu giriko supaya ngeremken anjen ahlaha kahlina sapina. Lakor jita nyata ngadatangkeun anjeun syai'an kana perkara imro anu munkar kolanya yosidir alam akul nah teu nyarita kuring innaka sayaktosna anjeun. Lantas taftia moal arek mampu anjeun mai sartana kuring sobron kana kasabaran kola nyarios Musa la tu akhidni teu kenging nyarekan anjeun nika abdi bimaku perkara. Nasitu anu hilap abdi wala turhikni sareng ulah meredi anjeun nika abdi min amri tina urusan abdi usron kana kasulitan pangtolako tuluy init Musa sareng Hidir hatta idza laqiya sehingga menakan Musa jeung Hidir gulaman kaiji budak pakotala tuluy maehan mu Hidir kuka budak kola nyarios Musa angkotalta naha maehan anjeun nafsan kana jiwa jakiatan anu suci bigoir nafsin kalawan temaihan itu nafsun lakor jita nyatana ngadatangkeun anjeun sae'an kana perkara nukron anu munkar dukadinya bu. Tas, ieu teh bu kisahna Nabi Musa
jeng Nabi Khidir. Tadina ieu mah Bu dina Bukhari ieu nya. Mapun mina mugi rawam Sayyikh Bukhari cenah hadis Anna Musa koma khotiban fi Bani Israil. Kieu ieu kisah teh kieu Bu kisahna teh. Ayat-ayat ieu teh jang pipih. Nabi Musa teh ngadeg khutbah di Bani Israil. Tuluy eta Nabi Musa teh ditanya ku Bani Israil teh kieu basana ayunas a'lamu. Ceuk teh lamun teh mah jang pipih ibarat namanya keur naon, keur ngomong atau singkuring keur ngomong. Tuluy tanya ku ibu-ibu teh. Nanya na teh Bani Israil kieu. Cewe saha jalmana nu langkung pinter. Ari Nabi Musa ngomong kuring. Kitu. Saha Nabi Musa teh naon? Ngomong pakola anak. Ceuk Nabi Musa teh nulang nu pinter mah saha? Tah, Allah pa'ataba tuluy Allah moyok nyela Allah ka Nabi. Tah, sanggeusna kitu dicelaku Allah nya Nabi Musa teh nanyakeun atuh aya cenah mun basa kitulah mun basa yeun mah jalma anu naon nu leuwih pinter tibatar ceuk Allah aya nya kisahna teh Musa teh dipiwarang leumpang kana hiji laut bari mawa laukut tah lamun tea mah naon eta naon Nabi Musa geus panggih kana pakumpulna dua laut berarti didinya bakal panggih jeung saha jeung hamba Allah nyata Khidir teh Bu tingali ieu saha Nabi Musa komo deui urang nu naon nu elmuna samenel matak teu pantes sombong takabur di manusia. Nabi oge anu naon nu ku Allah utusan Allah kahilapan mungkin ieu teh Nabi Musa dicela ku Allah sehingga nya kisahna naon alhasil kisah ieu teh Nabi Musa teh ngajak ka muridna pemuda nyeta nunamina Yusa putra na Nun tea. Tah init we begitu init di laut tah tuluy naon init di laut teh tah eta naon eta Nabi Musa teh ceuk Nabi Musa teh kuring cenah naon moal eureun-eureun bakal leumpang tuluy sehingga dugi kuring teh kana tempat pakumpulna dua laut. Atanapi kuring teh bakal tuluy beberapa mangsa sakeun bae lah sabaraha mangsa ge hareng pangih jeung hamba Allah teh. Tapi geus naon dugi kana tempat pakumpulna eta dua laut. Nabi Musa jeung Yusa teh biasa nyarane heula eureun heura-heura ngan teu inget naon kana lauk teu inget poho we ku Allah nya poho tah bahkan lauk teh naon ngaclok sanggeus kitu naon geus ngareureukeun geus nyarane heula dina batu teh init deui leumpang deui ka mana tuluy nurulkeun perjalanan neangan naon neangan hamba saha hamba Allah nu bakal dinaon diguruan ku Nabi saha Musa geus jauh pisan jang pipih eureun deui saha teh Nabi Musa jeung Yusa teh euy ka dieu ceuk lamun basa urang teh mah sok sodorkeun ka kuring tah makanan nu enjing-enjing teh kuring teh capek nah begitu kitu Yusa ingeteun cenah basana kieu kasara
kola cek Yusa aroetana uninga anjen lamun tamnya tuan merenya ka guru manya kanyana nabi id awayna ila soroti dina waktu kuring cina abis sadaya tadinya randai kana naon batu nu ditunya ta batu nu aya pertemuan teh ya dina itu kuring teh poho cina kana hut tah teu aya nu mopohokeun kana eta hut teh kajaba setan jadi ku setan dipohokeun supaya teu inget tah ayeuna mah kuring teh naon inget bahwa hut teh ngaclokna teh ditu karek inget begitu kitu ceuk nabi saha Musa teh eta teh tempat nu diteangan teh ku kami baik deui we saha teh Nabi Musa jeung Yusa. Geus baik deui mungkin geus jauh meureunnya. Pangih we begitu pangih tahnya tah Nabi Musa teh tepang jeung hamba Allah nu parantos dipasian rahmat nu parantos dipasian el. Nah ieu nya tah ieu teh huteun ngali ngemolongan teh. Dengan aneh di nayal Quran teh ah geus di luar nalar we lah. Soalnya da ieu mah naon atuh da Bu? Kisah para nabi atau kisah nabi mah danya kawanya. Kisah nabi mah sapertos naon? Sapertos Nabi Muhammad nya dina waktu naon kalaparan tuluy naon? Tuluy aya nu masihan tuangeun, salit tuluy tuangeun teu saeb, saeb. Eta mah kisah. Ieu mah kisah sa. Kisahna nabi teh atuh nabi mah da naon dibimbing ku Allah mujizat atuh. Nya. Tah sanggeusna kitu caritana Nabi Musa teh tepang jeung saha? Jeung hamba Allah nu namina saha? Khidir. Tah geus tepang mah kitu we jang pi ceuk Nabi Musa teh kieu basana. Kalau Musa hal atapi uka naha bisa nuturkeun kuring ka anjeun supaya anjeun teh mere ilmu kana ilmu anu geus dibere ilmu anjeun teh kana ilmu kebenaran. Ai ceuk Nabi Khidir teh kumaha basana teh? Lah anjeun mah lamun kieu ceuk basa leuwih saenggeul lamun anjeun nuturkeun ka kuring pasti anjeun mah moal mampu moal kuat sobarna. Moal naon? Moal mampu sobar? Sobarna. Nya. Wa kaifati wal man tuhit bihi ubro kumaha rek sobarna anjeun kana perkara anu teu mampu teu aya ilmuna anjeun. Ah. Tah sanggeusna kitu. Tah Nabi naon? Nabi Musa ngaros kanaonan terpanggil jiwana nya. Cek Nabi Musa, kola satajiduni insya Allah sobir. Insya Allah satajidu bakal menakan anjen insya Allah lah. Lamun Allah ngeresakeun mah anjen teh bakal menakan karena kasobaran kami. Jeng kami muarek maksiat ke anjen karena perkara naon oge. Kumarek kumaha anjen we lah. Cek saha. Tah geus ikrar ti heula nya. Cek Nabi Khidir teh kieu basana qala fa ini tabatani pala atas alni ang sayin hatta undi salaka minhu zikro MOU Pak tadi MOU na tisa ti Nabi Musa insyaallah bakal mendakan anjeunaon kana kasobaran kami MOU tisaha ti Nabi Khidir lamun kitu mah anjeun heuk bae lah lamun anjeun rek milu ka kami tapi kade anjeun ulah nanyakeun ka kami kana hiji perkara sehingga ku kami dibejakeun eta perkara nya meureun mun eta mah nya naon sepakat we repok we nya nah sepakat saba Nabi Musa jeung Nabi Khidir ah sanggeus kitu pang tolako idarokima pisapinati ini tue nya sehingga naon naik kana naon kana perang tah nu tadina rek sobar teh bu
Nabi ini mada diberi ilmu goib. Begitu naik kana naon kana perahu keur di tengah lautan, perahu di polongoan. Di polongoan, di liangan. Atuh nalar urang ge bunya, lamun urang ini tempat kana perahu di tengah naon lautan tuluy, lamun teh mah aya jelema nu molongoan, rek kumaha? Pasti amek meureunnya. Pasti bakal naon ngomong iya ge Musa ge kitu. Nah, anjeun mah cenah molongoan kana ieu perahu supaya naon nu ayana perahu teh kakerem kabeh. Kitu cek saha? Ayo cek Nabi Musa ka Nabi Hid. Atuh mun polongoan pasti nu aya dina jero perahu teh bakal naon? Kakerem bakal dikelebuh kabeh. Tapi jawaban Nabi Hidir mah teu ahamek. Tenang we. Oh, qala alam akul innaka lang tastati amaya sobro. Oh, pan kami ge tadi teh nyarita maneh teh moal naon? Moal sobar jeung ka kami. Moal mampu anjeun teh sobar. Nya, moal mampu. Tah gebeg we sa. Oh, ingat deh karena meren Nabi Musa teh karena non M O U T ya non di mana nuturkan kuring ka kami berarti ka anjen kuring teh bakar so ternyata iya loba non tata di begitu disebutkan ku Nabi non Hidir teh pan tadi kami geus ngomong yen anjen teh moal mampu jeng kami di mana bareng karena kasoba. Ingat deh, jampi repeh deh nya. Iji kadua tuh non indit deh etansa Nabi Hidir teh kemana? Lakon jita sean imro. Awam ini tak sama sobro kola. Tak cek cak nyari osula. Cek Nabi Musa tela tu akhir ni di mana situ? Anjing teh ulah nyarekan ke kami. Karena perkara kuring teh poho, poho, MU tadi teh poho. Nah, gitunya. Walatur hikni sareng ulah naon. Merdih-merdih anjen min amri tanusan kami usron karena kasuli. Kesannya. Tah sabab naon. Kaget muridnya Nabi Isa. Nabi Isa teh kaget karena tingkah lakuna Nabi Hi. Tos, we Nabi Hidir teh. Teu loba nyarios. Ini deui we naon. Nabi Musa jeung Nabi Hi. Nah, begitu ini deui di tengah perjalanan tepang Nabi Musa teh jeung Nabi Hidir teh ka hiji budak anu leutik. Geus tewak jempih eta budak teh dipaehan tah budak teh. Dinaon? Dipaehan ku Nabi Hidir. Ye kaget deui sana bisa. Nabi Musa teh kaget da atuh naon? Budak nu leutik mah can boga naon? Akotal tak napsan jakiatan. Pan kitu basana. Nah anjeun teh cek Nabi Musa teh. Maehan ka budak anu bersih. Nya. Bigoy napsin kawan eta budak teh can pernah membunuh. Pantes lamun teh mah budak geus membunuh mah. Iya mana on. Budak mah bersih kene suci kene. Meureun mungkin tah mundang sakieu meureun. Can nyao di naon-naon. Meureun dahar ge karek di daharan. Tuluy naon. Kampangan dibawa ku indungna di naon ku indungna tuluy dipae ieu naon anjeun teh naon geus maehan budak anu suci nu teu boga dosa. Nah kumaha jawab Nabi naon Nabi qala alam akul innaka lang tastati'a ma'iya tah. Pan kami geus ngomong tadi teh naon anjeun teh moal mampu jeung kami teh aya dina kasoba. Tangke nu terakhirna mah lamun anjeun protes bae lamun teh mah nanyakeun bae dren tah katiun mah eta teh pisahna anjeun jeung kami. Kayak kayu kaharupna ayanya
ngan teh mah cek Kangjeng Nabi, lamun teh mah te Nabi Musa teu loba ieu hayang keneh cen naon? Hayang keneh Musa jeung Hidir teh bareng keneh sabab loba ilmu bakal dibukakeun. Ge panaon pangna? Ternyata Pak ke di kahareupna pangna eta perahu di Polongwan teh sabab bihareup teh aya raja anu tukang nyokotan perahu. Talamun teu di Polongwan eta teh perahu teh berarti alus, bakal dicokot ku raja, tuluy eta perahu teh ku raja bakal dijual, berarti nu boga perahu tuh bakal olonos kaleungitan perahu. Ke dina hareup nu kadua na ke kapayun bakal naon pangna dibunuh eta murangkali indung bapana teh soleh. Ari ieu murangkali teh bakal jadi jelema anu baragajul. Tah Hidir mah geus nepi nyaho kana elmu kitu. Dibejakeun nya ku kami teh dibunuh. Tah naon sababna? Sabab ilmu Hidir mah nya eta ilmu gaib anu can kauninga. Sabab dina Al-Qur'an ilmu anu gaib nu apal kana ilmu gaib teh Allah jeung jalma nu dibere ku Allah kanyaho. Ta ayatna mah yawe dina Al-Qur'an lah. Kan kuring teu apal basana mah. Ila manirtado min rasulin kajaba jaman ti utusan atanami jama nu bere nyao ti antawisna nabi nu dipasihan nyao usaha ku Allah. Ternyata tangke dina kisah kahareupna lamun maneh naonanyakeun bae sia ieu perpisahan ternyata dibejakeun we tungtungna mah kahiji di mana naon di mana meuwan teh karena dihareup teh aya naon raja anu nyokotan kana eta para lamun alus mapan perahu teh bakal dinaon dicokot tapi ari molong mah ditinggalikeun begitu pangijeng raja teh butuhkeun kana butut mah kahartinya ta ilmu go taha yen ai ini mah da geus uninga kana kareupeun atuh pa ku Allah dipasian naon ilmu go tuy kaduana pangna dibunuh teh kapayuna ya karena eta budak teh calon gedeana bakal pinaoneun doraka ngagenti agamana padakeun agama indung bapana teh jalma anu saro matak dibunuh tangke kitunya. Tah mudah-mudahan dina ieu kisah urang sadayana nah tiasa diambil hikmah bahwa teu pantes keur urang nya aya rasa naon aya rasa sombong lamun teh mah urang boga ilmu teu pantes urang kunaon sombong dina kaelmuan urang sabab sadayana ge nu saha Allah lamun dicabut ku Allah mah nyebunya lamun teh mah dipasihan harta ku Allah teu pantes sombong dengan kunaon ku kahartaanana sabab sadayana geus usaha lillahi mapis nu Allah nu aya di langit jeung nu bumi da manusia mah ngan saukur naon gagadu matak ngahartian lil lam dina ieu teh dina naon dina lillahi ta eta mah bener nu Allah lam milki ngan lamun keur manusia mah lam teh lain lil milki makna lam teh nah nyaeta sibul milki sibeh milik da nu saleresna manusaha beunghar nu beunghar teh Allah pinter nu pinter teh saha Allah kasep nu ngasepkeun saha Allah geulis nu ngeugeuskeun saha Allah jadi sadayana ge Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa ieu keur ieu mah keur mere naon mere gambaran tong waka pangkat urang nabi oge nya ka hilapan ditanya ku Bani Israil saha jami nu panguningana kaya pan kuring ku Allah di mana di ca
celak. Komo urang nu teu gaduh naon ah? Teu pantes mata, pantes dina hiji hadis yang pipih haram pikeun jama anu aya saeutik dina jiwana eta jama teh sombong jeung takabur. Sabab sombong jeung takabur teh angoan Allah solempangna Allah Subhanahu wa taala. Jalma anu geus saleh teu pantes ku kasolehan, sombong ku kasolehanana. Jalma komode jalma anu naon? Anu bedegong teu pantes ku kasombongan komo nya. Nu saleh ge teu meunang komo nu bedegong teu meunang. Da nu sombong pantes sombong mah pantes takabur mah saha? Allah Subhanahu ta ieu memberikan pelajaran ka urang tong waka naon urang nya para nabi anu geus ieu ge ku Allah diceuk komo lamun urang naon jiwa urang sombong urang mah lamun teh mah hartana teu sabaraha elmuna teu sabaraha nabi mah nya. Ilmuna Nabi Musa nya wah keilmuanana ku Allah dipasihkeun. Tuluy naon hartana Nabi Sulaiman? Ya. Kisah Nabi Sulaiman Ibu. Pan dina hiji waktu Nabi bakal kuloba jeung pih bawa geuseur hartana. Hayang Gusti idinan cen abdi terek naon dina poe isuk mah hayang ngarigian makhluk Gusti lah. Bakal kuloba naon? Loba harta sok atuh cenah Sulaiman isuk mah tuh cenah maneh teh bener mah. Naon? Rizkian tuh lauk nu aya di mana di laut mawa we kana naon kendaraan da loba teh kendaraanana nya kudana loba gandrum jeung ieu ini teu katingal ngegerok we tos kitu teh datang we laut cenah euy ceuk lauk laut teh Sulaiman cenah ayeuna mah kuring teh di Rizkian teh cenah lain ku Gusti cenah ku anjeun cenah nama sabab Allah geus ngabejakeun kuring cenah bahkan nya cenah cek Sulaiman teh nya tah lung dinaon dialungkeun ka si gandum teh dahar Sulaiman can seubeuh urang teh euy lung deui geus beak puluhan karung Sulaiman can seubeuh cenah urang teh lung deui nu tadina rasana Sulaiman bakal mahi meureun prasanana mah loba puluhan lauk nya ternyata ku lauk hiji we eta naon makanan teh teu mahi teu seubeuheun tilu parapat dunya tubuh ku Nabi Sulaiman mah hampir dunya ieu dunya nu lega ieu teh ku Nabi Sulaiman mah kapegang tungtunan di dinya naon Nabi Sulaiman naon maca tasbih jeung istighfar bener pantes mata Allah nya anu naon misalkan Nabi Allah mah nya sadayana ku Allah mah dugi ka walatra ceuk urang mah bu nya ceuk urang nu bodo manusia da urang nalarang ku otak bae bu nya lamun teh mah teu usaha naon moal meunang dahar mah teh tapi da Allah mah kawasa contona nya hirup naon anu dina jero batu badag aya bae teh mah kekel naon ya. Cekel menganya. Teu sieuneun katinihan ku batu. Teu sieuneun beakeun dahareun nya. Da naon? Nu ngarigian teh saha? Allah Subhanahu wa taala. Nya keur urang ieu di dieu ka hijina naon? Teu kenging naon? Kade teu kenging aya dina jiwa urang sombong, rasa urang gaduh atanapi rasa urang pinter, rasa urang gagah jeung sabang. Sabab naon? Tak ieu kisah teh ngabejakeun bahwa Nabi Musa sebagai nabi pernahnya kesalahan nyebatkeun ditanya ku Bani Israil saha panguningan jalma anak kuring tak ieu ku Allah dicela komo deui urang teu kenging naon teu kenging mudah-mudahan ibu ku aya kisah urang sadaya ieu Al-Qur'an Al-Qur'an yakin Al-Qur'an mah pitutur tuluy naon izoh mau idoh tuluy naon peringatan ke urang sana mudah-mudahan urang sadaya kenging hidayah oge syafaatna Al-Qur'an utamina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngiteung jeung pi jeung sura.
nya atau sodakallahul Allahummarhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nuro wa huda roma Allahumma zakirna minhumma nasina wa alimna minhumma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan waj'alhu lana hujjata ya rabbal mugi Gusti kersa mansihan ka abdi sadaya sareng mugi dijantenkeun imam sareng cacaang pituduh sareng bikin abdi sadaya mugi masihan emutina kahilapan sareng terang sadaya kabodohan mugi Gusti ngarizgian ka abdi sadaya kutiasa ngeus kana Al-Qur'an dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing sareng mugi dijantenkeun hujjah hendak nungur subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lim ala sayyidina Muhammadin illadhi ya sartahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik.